Saur ruwai ya budaya al ilma kamilhan. Hei anakku, jadikeun ku anjeun kana ilmu anjeun teh uyah. Wada bakada ikon. Jeung adab anjeun tata krama anjeun kana hukum. Ngerti teh? Jadi ilmu jadikeun seperti uyah, adab jadikeun seperti tipu. Kumaha maksudna eta? Nah, maka enak orang erek nyeun kita tarigu teh bala-balanya bala-bala tarigu anu dilombakeun uyah apa tariguna? Tarigu sabraku uyah tarigu jeung uyah loba uyah ya jadi anu dilombakeun teh naon? Tipu tah cekru ya budaya ij'al ilma kamilhan. Hei anakku, jadikan kumaneh kana ilmu anjeun sebagai uyah wa adab jeung adab anjeun dakifon kana tipu. Jadi adabnya sebagai tipu lebih loba daripada ya. Jadi ilmu mah maksudnya lamun ilmu loba teuing, lamun ilmu diseromakeun seperti tipu dina padang yeun bala-bala misalkan eta bakal jadi sombong. Kemana adab lebih utama daripada ilmu. Kemana justru pesan ke anak-anak ilmu maneh jadikan seperti uyah, adab maneh jadikan seperti tipu. Sengaja maneh geus pesantren puluhan tahun boga ilmu loba tapi ulah dijadikeun ilmu maneh seperti tipu dina padangin adonan antara tipu jeung uyah teh. Jadi kenal tuh jadikeun uyah. Jadi mun ilmu sengaja loba ge kudu merasa diri leutik. Jadi merasa leutik. Merasa leutik. Tapi ada mah kudu loba. Kudu loba ada mah. Orang kudu loba. Jadi antara ilmu jeung adab itu diutamakan yang lebih loba anu kudu kurang dimiliki nyataan tapi lain ulahnya ada bukan yang lain maksudnya mah kadang-kadang ilmu mah sok membawa sok maka kalau ilmu tanpa adab agak bagaikan ya bala-bala tanpa terigu kumaha juga bala-bala tanpa terigu kurang ilmu perlu orang boga ilmu loba perlu tapi ulah di bawah sombong sengaja ilmu loba tapi kurang tetap kudu ngerasa diri rendah tapi perbanyaklah adab sing loba adab. Jadi kalau jadi guru termasuk ayat cerita anu menarik di ada tulisnya kayak Jesse Masyarjo karena wakos mondok upami terlepat di Syekhona Khalil Bangkalan. Nah, ada tuh syekh teh santri anu sangat mempunyai adab luar biasa, terutama kalau jadi guru. Gitu. Jadi ada tuh syekh sok intip Syekh Khalil Bangkalan, namun teh mereka majlis dalam di masjid, erek naon, erek ngarambikeun sedang. Namun ka majlis guru-guru sama teh guru nak Khalil Bangkalan keluar rapi ke kelas terus sampai keluar di masjid Khalil Bangkalan buru-buru Pak Hashim As'ari keluar rapi ke sedang. Nah, itu termasuk salah satu adab